batal-batalkan rencana-rencana. Nunduk ke hotel, geus ka booking hotel di Karangbolong, batalkan. Beli hotel nabek. Nu jelas lagi saya tulisanana di Lauhil Mahfuz per detik, per menit, per hari, per minggu, per bulan. Nu mentak rarempan besi urang dicabut nyawa, kabeneran urang keur boga tujuan lain aya dina ridho Allah. Urang keur kabeneran rekreasi hura-hura, keur kabeneran ulin teu pararuguh di dinya, nyawa datang, masyaallah. Ari kitu mah urang pikir umrah, urang keur munggah haji, urang keur silaturahim atawa urang keur ngaji mah ka omo beuh. Saban hayawan kodaro alih kang kawasa ya wong ingetase zakat iku bikopi kuldil hulku tetep kalawan nugal saban saban hulku matawa zakabe hulku. Wa huwa lan utawiya hulkum makhrajun nafasi wal mari iku unggon metune nafas lan mari. Walaludaya hulkum temakhrajun nafas ikunggon metune nafas wal mari ilan marine walaludaya mari temajro tuami ikunggon makune papanganan wa yustabulan dan sunakim kotul wadajaini opumagadkin atatara wa humalan utaya wadajaint irkani kuratara pisofatel umuki dalam latar loron negeku walau zabahu lalamun nyumalah yasiwahu inghayawan min kofahu saking gejetok hayawan asok maka doraka yasiwahu nolengang sampai ulah narundutan kadarana siateh kabeh lain nundutan kerek yumah jamurinanan kahujanan tadi di jalan. Kerma teu boga ongkos, boga nguduk nutup. Tajuna mah jadi narundutan kabeh. Tinggal marawa anggel bae ka dieu. Paena rahmat kalamun lagakeun ya si uong. Itu pagkatalul kuma maganugal yang si wong alul kuma ingul kumal mayalan marini wabihilan iku tetap kalawan hayawani hayatun mustaqirah tunutawi hayat mustaqirah atu halam maka halal ya hayawan wa ila wa ila wa ila wa ila
Itu pala pala hala wa kazalan iku kaya ikila iki zabahu bin kopah itu kalau itu kalau siki minuteh manjingakan lading bi uzuni salabin kalawan telingane salab wa yusanu lenden sunakina wibililah panah ru'an ta'wazibu bakarin wa gunam min lan zibu bakarin lan gunam wa yajuzu aksu lan wala ngopo sebalik perkara lan wenang opo sebalik perkara para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, walaupun suasana mendung, tetapi hati tetap tidak mendung. Hati tetap cerah. Insyaallah. Henteu kagoda ku suasana rekreasi. Batur mah ka karang bolong, batur mah ka puncak, ka Lembang, ka Bali, nu ka Singkopur. Wah, macem-macem nu ka Yavan, ya Allah. Holland, bakery. Macem-macem jalma teh. Urang mah tapi alhamdulillahirabbil gara-gara nama teu boga duit. Hiburan jira urang gacilongok bae jagana geus macet teteh. Tapi lain kitu asli nama duit mah diayakeun aya, dieuweukeun eueuh. Duit mah gampang, tapi ieulah kekuatan iman. Beuh budak muringkak bulu aing ngadengin lagi. Duh jelas lagi saya tulisanana di Lauhil Mahfuz per detik, per menit, per hari, per minggu, per bulan. Duh mentak rarempan besi urang dicabut nyawa, kabeneran urang keur boga tujuan lain aya dina ridho Allah. Urang keur kabeneran rekreasi hura-hura, keur kabeneran ulin teu pararuguh di dinya, nyawa datang masyaallah. Ai kitu mah urang pikir umrah, urang keur munggah haji, urang keur silaturahim, atawa urang keur ngaji mah komo beuh. Haji pendi cenah paeh. Di mana paena? Di lapangan bola. Keur naon? Keur mamaca. Hayang mamaca di lapangan bola. Tah, eta kumaha maksudna? Yeulah diperhitungkeun maksud-maksud urang lah, ceuk ulama geus kolot mah beusi suul khotimah. Na'udzubillah min zalik geus kolot mah geus meningan randapan diri urang teh beuh keur ngora teh baheula acak-acak aing geus kolot ge malah geus babalik ka Gusti Allah dipeakeun umur aing dipake ngabakti ka Gusti Allah. Pepeskeun tah tipi ganti. Lain bebeneran ganti teh geus lain ngalati baheula nonton TV jasa kikieuna bae horeganna. Kumaha lamun eta nonton TV teh kaitung ngaloba jasa jeung poho ka Allah, goflah teh ngaranna. Beuh, meureunan ditimbang amal aing goflah naloba jasa. Ampura, Gusti geus teh hayang-hayang umur geus kolot ti Gusti lah.
disampurakeun abdi Gusti baheula popohoan ka Gusti teh geus kolot teh kitu. Ulah haju boga rencana-rencana sagala naik kuda. Bih, di puncak neuleuh budak ngora make kacamata hideung, lepis hideung, kaos hideung, sepatu hideung, jurig bener teh mah. Nurutan goblok meureun teh aki-aki tolol. Aki-aki mah ulah kos kitu geus bebejakan lilinan nini urang malah geus kolot. Geus atuh urang merekreasi di hareupeun imah bae yeuh. Ya, tuh aya warung urang ka warung mah ngahutang yu. Lain tobat gagedean hutang. Teh jadi urang nyadarkeun diri eueuh anu bisa nyadarkeun ka diri urang kecuali urang. Eueuh anu ngarkanyur karunyaeun ka awak urang kecuali urang. Karunyaan atuh awak urang teh jak kena bontot rokok bae geh. Panas seuneu kembang api bege panas kumaha engke di akhirat masyaallah ulah coba-coba geus urang nyadarkeun diri urang ku urang nyadarkeun awak urang ku urang eueuh nu karunyaeun ka urang kecuali urang saya urang sadarkeun awak geus nutur-nutur hawa nafsu mamalaya geus etalah kunci kesuksesan jang akhirat adalah merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Orang bersyukur minggu ieu orang bisa kumpul ngaji sakumaha biasa. Sanajan batur mah nu kakaler ka kidul ka wetan ka kulon. Wallahu alam minggu hareup mah wallahu alam. Ieu mah minggu ieu beulanan. Minggu ya bawa orang alhamdulillah. Aduh, cek. Aduh, buka rencana deh. Kayak isin aja dah minggu hari. Eh, degaan. Mulai isin-isin. Kajal mama. Ka Allah. Goblok sih isin mah. Isin kira kaki ya. Kau semuanya huwan baik. Cek orang buka rencana. Ka Allah. Tolol. Ka aing masa pira aing. Batal-batal kan. Rencana-rencana. Nunduk ke hotel, geus ka booking hotel di Karangbolong, batalkan, beli hotel nabek. Tah, mendingan ge urang ngobrol jeung Allah bae melalui bahasan ulama. Kadengena mah ieu teh bahasa ulama hasil ijma. Padahal ieu teh urang keur ngobrol jeung Allah. Allah ngainstruksikeun pepencitan melalui Kangjeng Nabi. Diuraikeun ku para ulama, dikitabkeun urang keur ngadengekeun uraian-uraian eta. Ieu teh keur ngobrol jeung Allah. Asli nama urang. Mantak kudu sopan tungkul. Bagaimana ngobrol dengan Allah kan? Ulah robah-robah, mun ayam mati hang nyedekin, katanya tanggerah. Ah, cerdak kiai bang, kurang kesadaran nudutan tungtung nama beringas deh, baik. Atau masing-masing baik sih. Tu mana-mana lah. Serta jelema anu sare bari ngaji teh kan sarwa jengki ngomong tanya yomkeun kiai. Ya, kiai-kiai kena ngecoprak bae aing mah aing ge dieu. Geus basing-basing bae. Teu panjal bas teu sopan teh goblok. Lah, sada jeuteuk ka deuleuan ieu mah di luar leuwih teu sopan di luar mah. Heuh, tong mah leuwih biadab, ambok. Tapi ulah kehalangan we hehes hehes bae masalah. Oh masalah, tawangan ngomong doang teman. Itu benang ngomong sih kunaon. Hewan anu normal
lain hewan boruan di leuweung di gunung, lain hewan anu ngubruk, hewan normal. Mun hayam-hayam kampung, domba-domba kampung, muning sapi onta, nu biasa diangon sabihara-sabihari. Cara mencip nak irta. Zakatu kulli hayawanin qadara alaih. Ari cara mencit sakabeh hewan, setiap hewan anu mampu dipencit lantaran normal, lain boroan leuweung gunung, lain nu musruk, nu biasa we sabihara sabihari. Nah carana teh eta adalah biqot ikullil hulkumi, megatkeun sakabeh hulkum. Jadi cara mencit hewan kulite kujame teteh. Jadi kulu pardin-pardin hewan naon bae? Manung, ayam, domba, embe, sapi, munding, kebo. Beda munding jeung kebo. Beda zaiti. Ai kebo mah urang lembur. Ai munding rada kota. Pokoknya setiap hewan anu mampu dipencit dengan normal, cara mencitna nu sah, biqot ikullil hulkum, megatkeun sakabeh hulkumna. Naon hulkum? Ai hulkum teh makhrajun napas, ngon bijil napas kaluar ka jerona. Koro mun urang mah hukum wa antum hina idzin tanzurum ay wa antum hina id baragatir ruhul hulkum tikoro makhrajun nafas nomor kedua mari biqati kullil hulkumi wa kullil mari naon mari mari teh huwa majra ta'am gon lempang nakadahara. Tah jadi di hayam tadi hayam ayah hulkum tikoro ayah mari gon lempang nakadaharan beda. Ari hulkum mah makhrajun napas taranti kaluar asupna napas. Ari mari mah kaluar asupna kaluar gon lempang nakadahar. Mentak mun hayam teh ta mun hayam cekel ta tungtung nu deukeut kana sirahna kana huluna pencet ka hareupkeun teh ta eta anu di tengah eta kaluar asupna eta nu kitu ngaranna mari ieu ta nu paranti kaluar asupna napas ieu ngaranna hulkum. Eta teh dipencet ka hareupeun seut geureut sakaligus geura ku urang geus ngumpul tadi hareup seut ngumpul tinggal seret sakaligus pegat kabeh. Nah ku ari mah dicontohan bae mun epeso mah Haji Pendi urang pencet de conto doang mah conto. Conto hese kana mun teu dicontohan mah contohan. Nah, harapkan. Lamun henteu dikaharepkeun teu masalah. Ngan pesona nu kudu di puter-puter. Kotok huluna ulah sirahna. Sirah ai ka kotok sirah. Ai ka jelema hulu. Teh eta kan tibalik nu kitu gara tibalik aseupan.
Aduh eta sirahna cekel cepeng-cepeng sirahna. Meuh sopan jasa ka kotok be cepeng sirahna. Ati ai hulu sia teu make kopeah. Kumaha lalakonna eta. Ta eta. Hese ngobrol jeung urang kampung hese. Hese. Mantek jeung Gus Dur teh we jeung Gus Dur jelema teh teu persportif. Teu sportif jeung Gus Dur. Kumaha? Tah coba lamun aya kotok ngising. Kotok ngising. Nah, eta naon eta? Tai kotok. Nusa, kotok, tai kotok. Jadi aku ini. Isuk pake to, isukna ngendog dirinya kotok. Eta naon eta? Ndog, cek eta teh. Nusa, nu aing, tolol teh. Bundur pisan bae. Aing kan ndog lawan di aku, aing tai kotok mah. Piceun, tai kotok. Eueun nu ngaku, tai kotok. Piceun, cek eta teh. Isukna ngendog dirinya. Kok. Itu apa itu? Telur. Telur siapa? Saya. Je. Goblok keluar ti bujur-bujur kotok eta kene. Tapi teu sportif ta eta pamarentah Indonesia teh kos kitu Cak Gus Dur. Cak Gus Dur teu sportif. Ulah ngaku teh kotok wae piceun. Di kamasankeun ieu saya nu teh kotok piceun. Endog da bebel. Bila perlu mun eueuh jelema mah di kantongan ku sorangan. Geus bae. Tah eta teh jelema hawak nu kos kitu. Atuh pasrahkeun deui ka kotok. Kata naon? Endog kotok. Bikeun deui ka kotok. Ya tok, ya sia tok ya. Eta jelema. Bisa deuh maknana luhur. Maknana teh luhur. Kaluar di bujur kotok eta-eta kene. Tapi ketika nute bermanfaat, bahkan ijin, jelema kabeh udah ngaku nu kotok bae kabeh. Tapi di mana aya manfaatna nu kotok jadi aku bae nu urang. Ribut malam, ye eta mah kotok aing, geus dog dagu aing. Weh, bunuh aing, ribut hampir nyana gelut silih bunuh gara-gara endog kotok. Tapi itu mah tuh tai kotok, eueuh nu silih bunuh. Eueuh, daek sia tak loh jang sia. Gus Dur bisa anda, ya Allah, ya Rabbi tangis ayas geus Gus Dur. Ye hayang. Mudiat cekel kurang huluna mun mecit. Lantaran henteu dikahareupkeun, henteu dikumpulkeun pesona be kurang nu seukeut. Digereserkeun lantaran lamun digeleserkeun kitu teh ngan hulkumna doang nu beunang puterkeun ka dieu belah katuh set belah kenjang tah lamun geus putus kabeh zakatu kulli hayawanin qadaru alai biqati kullil hulkum ti corona pegat makhrajun nafas wal mari majra ta'amna pegat. Ya. Aya nu mencit kotok baheula di dieu ngaranna Haji Ayub Jawara mantan boga kotok jalak beureum dipencit kunyana pegat hulkumna pegat marikna pegat tapi eta kotok masih kene sasada kene bae masih kongkorong bari geus tapi biasa bae leleumpang asana meureun kotok boga hizib dasor baheulana teu pae itu buat kan kunyana sajam dua jam endahan babarengan jeung bikang teu kotok jago biasa bae gitu. Ya Allah anjeunna geus seserian model kotok. Kotok adu teh kos kitu, kotok adu kan sok dipauta. Pale dijangka. Eta kajadian kotok adu dipencit. Sapoe sapeuting hirup teh. Ya dibawa kan ka dieu ka Abah. Waalaikumsalam. Jadi bawa kotok. Oh, iya. Geus dipencit tapi hirup bae kudu kumaha ieu? Manya jeung kawat. Coba dikaharapkeun ka heuh jadi ieu mah mari nangis pegat kabeh
hulkum nages pegat, kabe pegat, bae. Tapi masih kene, kieu bae. Anu ukuranana kamari deuk ngadahar daging kotok eta teh eta daging hayam. Atuh teu jadi, mencit deui nu sejen. Ya eta mah hirup bae. Nah eta kan lamun diangsongkeun ka urang, isi kumaha hukumna, Kiai? Nu kos kieu tah? Ih, teh urang can mangih ge kos kitu mah. Aduh, dikumahakeun ieu mah garing. Aduh, ieu teh. Dipencit, geus dipencit, eta kumaha? Teh, eta kan jarang terjadi tapi aya nu kos kitu. Aya sakali geresel pencit. Putus hulkum, putus maripae biasa sama kos kitu. Ieu mah teu. Nah, sakabate pencit deui bae. Panggeus rek ipan ulain ulteu meunang mencit dua kali. Mencit anu ieu mah naoki dan lantaran geus sah sama. Pencit mah coba. Naon anu dipencit sumpungkeun habak. Oh kitu cenah. Mencit dua kali soal teh nu can sampurna disampurnakeun teu sah. Ieu hawal geus sah mah nu kadua mah tamang sakadar taokid ngaran. Kadada ngikeun bae. Pencit. Set. Ngagoleh pak. Ngagoleh pak. Kumaha nangtungna atuh jeung huluna geus eueuh. Tah eta boga ilmu kula keur leutik tapi eta kula keur leutik masyaallah. Pernah terjadi santri dipeti. Ngudangkeun kula. Kotok satu, nggih sudah apa omong. Santri bisa aja terima kos gitu teh. Padahal mah aya kolongan. Cokot gitu. Sat. Aja bisa antu rek sasada deui peuneun bisa maling teh naon. Henteu sasada tak kotok teh. Pan ditewak urang mah. Atuh ka nyahoan pan kunu boga. Ieu mah henteu. Ya Allah, tawadu eta kotok. Sasada meureun dan aya meureun parantina. Nyaho teu kieu nyaho mun mah dibikeun kieu jadi pamalingan kabeh. Nyaho kula ge mun kotok ditewak hayang ulah sasada. Ya, tak kecil. Jalain surat ayu teh mah tareka. Make anu set ka dieukeun set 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 set. Moal sasada. Naon teh moal dibikeun ku ayeuna. Sial tunggu mah. Engke bejana neuk nyobaan ka nu sorangan bae kan ka nu tatangga isukna teh. Aya anti da ulah sasada babari bae. Nyokot di dapur ka dieu geus. Geus tekal moal sasada. Moal sasada ka jeung guru mah ge. Tah mun hayang ilmu eta mere ka Indonesia. Ilmu pantama atuh. Atuh 10 gram lah. Aduh. Aya parantina. Dah cokot ku jadi pencit. Peting, peting, pencit. Nangtung deui. Cokot sih nangtung deui teh ngotok. Kalau bawa omong jangan nanti. Mikir lah sorot tu lah pakai baterai. Disorot kakarak ieuna doang nu pegat. Ieuna encan karak kedasa etik doang. Kalau bawa omongnya kau ini pencit pencit jangan nanti. Lain masalah lolo bohong isatan blah cuma kata kada masalah pencit aju terus dalalar kada henteu embung aing mah mencit dua kali kos beu masalah mencit dua kali ge nu teu meunang lamun leumpang di makan can leumpang sia pisan sia tas antri jeung hukum sorangan goblok. Atuh dipencit dua kali teu sah. Desa ya kayahoan nya barang zat langtung bae kieu tah. Korenganan ieu nenca begat urat marina. Nah teh sing ada urang mencit kotok. Cit embe ge sarua. Cit embe. Nu parah mah waktu korban teh. Pernah terjadi sapi, beuh sapi Australia nu bodé teh. Ipecit set kurang hebat beren tanagana kurang hebat anunya kelanana panayang ke aturan-aturan nanti dia akhirnya begitu diangkat set gudang sapi korenganan encan selesai
kakarak hulkumna doang mari na encan. Atuh sapi lempang bae biasa gitu. Bener laporan ka kula di perumahan. Bagaimana cenah tuh pake ada sapi gini-gini jatuh. Siapa yang motongnya? Si anu gitu-gitu. Haram. Waduh sayang amat ya kiai. Ya itu bukan masalah sayang ih haram enggak boleh, harus sekaligus. Nyana kayak gede bae tuh. Aduh sama pae bangkar. Pae mah pae bae ngan pisah. Bae bangka dari intip tah ku tukang padang beureun mun eueuh di dicokot bae nyana mah waktu dicacak besi dicokot ku restoran-restoran tepatnya terjadi eta ya Allah ya Rabbi tak hati-hati mencipta wa zakatu kulli hayawani qadaru ala biqat ikullil hulqum megatkeun sakabeh ulah aya anu tersisa sakabeh ulkumna nyaeta enggon kaluarna napas wel mari sakabeh mari na wa majrotam enggon lempangna kadaharan kudu pegat kabeh sing hade nu mentek pepejitan teh nya urang perhatikeun besi ieu pepencitan urang teu sah adapun eta mah maca bismillah sunah ngadep kiblat sunah eta tan wajibna mata megatkeun hulkum jeung marina wa yastahabu qatul wadajaini yang disunahkan di megatkan dua otot ya mawahuma irkon ipisopat ya unuki dua otot anu ayadina latar pundukna di pundukna tekiya tadi dia kepanaya urat dua eta manu kos kitu ngaranna wadajaen dua urat nu aya di tukang di dieta dua urat gede malah mah anu aya dina latar dua gulu na beungna di dieu ai tadi makan di dieu set ieu hulkumna di dieu mari ieu mah di dieu ta eta teu kudu pegat mah oh masalah ngan sunah dipegatkeun ka Abah. Mantak tak tadi kula dipagahan ka ku Abah. Kieu cenah teh mencet kotok kieu. Cekal tahuluna tah. Kayu beungna tah. Kadieu teu kabeh geura. Jeung tukang-tukangna se kurang cenah ka hareupeun deui. Pencet teh pencet. Dipagahan tah ieu tah, ta otot nu ieu cenah ka hareupkeun. Dikumpul kabeh. Geus pokona kieu ku ari mah ieu. Balik ngaji. Iya, siapa sok ngaji seuri. Harese aing mah. Bunga murid nararakal jasa. Lain maksudnya datang ka imah marawa kotok hiji saurang hiji ka imah. Heuh, maksudnya belajar mencit ka di pencit atuh kotokna mah teundeun di dieu. Belajar mencit kulai mencit kotok mah geus belajar di Abah. Mantak. Sok digrogen taku ibu teh almarhumah. Grogen. Nah, mencit kotok. Oh iya, geus dipagahan. Set, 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 babari. Pencet gitu. Ti Abah eta. Bisa sekaligus. Sekali. Lamun henteu benang kabeh otomatis. Puterkeun set. Lamun teu kapanggih. Engke ge paregat kabeh. Nah, eta mah sakadar sunah wadajaen anu wajib nama hulkum jeung marina. Adapun wadajaen dua urat anu aya di tukang di dieu eta mah ngan sakadar sunah, teu jauh masalah. Ngan sunah dikareukeun sat atawa puterkeun. Tinggal malah mah aya nu muter jasa pabeh gitu tah. Bu tinggal eta doang da naonna karang-arangna. Tinggal beuheung geus kitu.
tekudu gitu. Ya lawan orang geus diajar mah. Set. Geus kan apa-apa beres. Nah. Suwala wa tabahahu lamun laya jelma mencitaiwan hayam misalna mencitna temin kopahu ti ara tukangna haju henteu dilanjutkeun ka arah hareupna mencit kotok di tukangna lain di hareupna tukangna bae kitu doraka atuh nukur dipegatkeun nu hareupna kunaon anu tukang doraka asot nah geus paen asrama kalamun geugeuran si jelema teh kana ngalanjutkeun pepencitanana kemudian kumanehanna disempingkeun dipegatkeun hulkum jeung marina dalam keayaan ayah kene hayatun mustaqirohna atau halal ayah jelema mencit kotok di tukangna eta kapan tambah lain paranti mencit tukang tambah nah dilepaskan misalnya cani pencit eta kotok ya. Lamun kurang ketinggalan jeng eta mah tukangna pencit deui lain pencit deui emang eta mencan ngaran mencit encan ngaran mencit mah lantaran di tukangna tak urang kadele ieu kotok teh ieu encan ka pencit pencit geugeuraan kurang hareupna hulkum jeung marina ah begitu dipencit gagelep keneh atawa muncrat keneh tanda aya hayat mustaqirohan getina muncrat kene ayat-ayat musakiran halal tapi lamun kieu mah ya pencet tukangna dipencet sak atuh kotokan jangan ngaran di lukaan mah kan teu kebel goleang kadul geus mencet kotok ieu aing atuh sih mencet si tukangna coba-coba goblok sih mencet si coba-coba hareupna atuh mencet tak ieu na tah coba kada-kada peso dipencit jadi yakin deh geus ngaleh-leh kotokna begitu ku urang dipencit getih geus teu mancer atawa geus teu kekelepekan bangke eta mah bangke tah naon bedana jeung kieu aya embek ku urang teh ku ari di sumpungan sukuna beda anak beda tapi akur. Kuari mah embe di sumpungan we sukuna. Yah, pencit kuari geus tu sukuna ye. Sukuna embe normal ye mah. Ah. Embe kan pincrang. Aya nu kuat teteh embe teh mun tatadina sering wiridan meureun kuat. Lamun embe na embe kampung malah tatadina sakola sanawiyang meureun embena. Teu pernah wiridan kan teu kuat tah daya tubuhna teu kuat. Ya gagolepah. Pencit kurang satu hitam be hook karunya pencit berangkat ternyata getihnya geus teu muncrat nyanana geus teu ngagelepek bangke tapi lamun begitu di sumpungan sukuna lembangnya data pincang ya otomatis kebel mah kalau keluar getih ya ngaleh-leh nyana apagi kurang pencit set begitu dipencit masih muncrat ayah hayat mustaqirohan berarti didinya ayah hayat mustaqirohan pencit nah, atau galpeng halal tuh ya mantak aku rejeng nangkara nu katabrak ayah kotor katabrak motor buat ulah waka dipencit tutupan heula sebab eta besi kagusur ku eta gara-gara eta paeh geus tutupan buka pencit
pencit nges ngaleh-leh getih nangges temancer dibalangkan cicing bebangke namun ku orang dipencit temancerkan eset tetap kekelepekan halah dah harta kata tangga yang mampu jepat semua gitu yang besi mang-mang berarti kita budak mang-mang iya kotok dibikin kakula emang kudan tabrak aja dipencit ayah ayat musakirohan kada ayah mancer apa dibikin entelah jangan ente baik jih barengan juga orang mbong mang-mang udah jelewat pangwangun menemu normal menyana kayak beki nah ulah mang-mang ulah set ayah ayat musakirohan ya artinya masih hirup normal tanda na mancer atau robah-robah gegelepekan dah geus lamun dipencit tukang na encan kasup mencit geus kesimpulan na lamun aya jelema mencit kotok tukang na dijieuna tuju tepaeh-paeh pencit deui lain pencit teh emang encan kasup mencit lain mencit dua kali ulah soteh mencit dua kali engke dihareup bakal dicaritakeun mun dipencit dihareup mencit dihareup sakali set ngagelepek atawa pesona tumpul atawa geus disangka geus sempurna lepas barang dideuleu encan rapi pencit deui dua kali bangke teh mana temenang mencit dua kali kecuali ganti peso ganti peso teki kodok ya jepat teterap siya merek peso kain lain seket itu peso tarang au kok belum kadang peso seket nah iya ulah waka diangkat tuh ya peso iya ta ulah waka diangkat kadang peso nak kadang tak peso kadang gede lah set karak angkat karak ini ulah menjepat peso kan itu terak ya, sih mana bicara tu, nak kata kan terak, kebenaran. Tata cara mencit, masya Allah, abe halal, itu abe halal. Harare sejasa ya, aduh, mantak ulah dibikin ke budak, besi budak can nyahuan mencit, ulah dibikin mencit kotok anu lilinin. Atau lilinin mah pun boro-boro mencet kotok ngasupkan karena jarumnya kan kikian baik tapi saat batak kolot bahala mah lamun siya lilinin nyekel lenyai kolot bahala ya tak bahala kan lo balenyai tadi imah-imah cekel kusya set kie-kie cekel kuno kencah sok kira capoe dua poe mau lilinin tata rekah kolot masya Allah mana yang nak kira beli lini dan mapan kira nanti lini beneran yang lini yang tak kelenyai pak bisa kasupkan benang tak kau mau mencet kotok mana ulah jadi kudu normal sekali deh. Mulai jelema mencit hewan misalna hayam dipencit dina tonggongna hartina belah tukangna eta teh encan kasup mencit lamun teh mah kotok dilepaskeun haju katingali kurang bohewel teu bohewel eta bahasa urang mana teu bohewel. Jadi kadele kurang, wah, ini luka ya, bahwel teh parah. Nah, gegeraan kurang dipencit deh, dipegatkan hulkum jengbari. Nah, ayak ini hayat mustakirohan. Tanda ayak ini hayat mustakiroh, mancer kene. Tanda ayak hayat mustakiroh, gegel pekan. Allah, Allah. Wa illa fala, lamun hente ayak hayat mustakirohan. Kaya nih, begitu kurang ketinggali ayam bohewel tukang natawa domba. Pencet kurang deh. Dipegatkan hulkum jeng marina ternyata ia getih natya nges mancer. Nges ngeclak. Atawa nges terobah sama sekali. Kalah. Eta mati halal bangke ngarana. Wa kadza
yadkhulu sikinin bi uzni salabin gitu kene termasuk kana ta'ala tengasukeun sikin ngasupkeun peso kana ceuli careuh diasupkeun peso kana ceuli careuh na ieu ge sarua bae teu halal dukos kitu sebab lain pepencitan bias wayusanu wallah ngalam tua. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع الله أعلم بمرض الخول ما لبسر محمد من أموالهم سكين بران بران هارتني قوم آخرون صدقة صدقة تطهرهم كان يتسكين يا صدقهم إن قوم آخرون واتزكيهم ngebersihkan ya sadaqah in kaumun akharun biha kalawan sadaq min zunubihin saking birang-birang dosana ya kaum fakhadha makan alap ya kanjeng Nabi suruh samwalihim min sepertelu birang-birang hartane kaum wata sadaqalan yadakokun ya kanjeng Nabi biha kalawan suruh samwalihim wassalli lan ngadu'a sira Muhammad alaihim ingatasi kau ay udu'um lahum tegesi ngadu'a sira Muhammad lahum kadeku inna sholataka insatuhuna du'a sira sakanun ikun nentemkeun ikun nenangkeun rahmatun tegese rahmat lahum kadue kau wagilalan den ucapkeun apa tumakninatun yaiku katenangan biqabuli taubatihim kalawan den terima tobatte ya qaumun akhar wallahu lembut Gusti Allah Sami'u iku kang maha ngarungu alim tur kang maha ulil alam ya'lamu annallaha wa yaqbalu taubata 'an 'ibadihi وَيَأْخُذُ الصَّدَقَاتِ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ والله أعلم بمرض ألم يعلم أن التوار والرؤيا قوم آخرون أن الله إن ستوني قلت يا الله الله يقبل يكون ريما يا الله توبة إن توبة عن عبادي سكين فرام فرام أمبان يا الله ويأخذوا لنا ريما يا الله يقبل
Desenari maya Allah syarakatin sakih syaraku anallah alamin setuni Allah wa Allah tawabu iku kang sangat menerima tobat ala ibadih ngatas pirang-pirang hamba Allah dikabuli tobat ilum kalawan dan terima tobat ibad ar-rahim turkang ulas bihim kalawan ibad wal istifham lan uta istifham lit taqrir kumedakan kada taqrir wal qasdu bihi lan utawi kan den sejabi kalawan istifham tahijuhu milat taubati was shalaqati iku ngagerakeun kaum mari tobat lan shadaqah tobat lan shadaqah. Ngalanjutkeun caritaan para munafikin-munafikin anu kamari geus dicaritakeun aya munafik para munafikin badawi-badawi lemburan leuweungan aya munafikin-munafikin kotaan. Wa mimman haulakum minal arabi munafikun leuweungan aya deui kotaan urang kota. Wa min ahli madinati maradu ala nifaq wahara munafik datang ka ayeuna urang lembur loba udah bikin orang kota ngajabret sigana we hungkul malalancrit kopeahna bajuna bararagus soregana di kolbu nama munafik. Ya Allah ya Rob, Gusti Allah. Bahkan ayat sebahagian sahabat anu ketika Kanjeng Nabi perang Tabuknya na temilu. Nu mantak temilu teh lantaran kabong broy ku urusan dunia ngurusan-ngurusan dunia. Kurusan dunia teh teu kaburu ngalaksanakeun perang beserta Kanjeng Nabi padahal waktu perang Badar memilu. Padahal perang-perang nu lain milu. Lain munafik nya. Saha eta teh? Nu kamari teh abdi lubana jeung rekan-rekana tiluan ceuk sakaol mah tujuh anu maranehanna langsung ketika Kanjeng Nabi katingali bendueunana teh dianggap munafik atau disambarutkeun rempan teu meunang pangampura ti Gusti Allah abi lubanah jeung rekan-rekana teh manehanna langsung datang ka Masjid Madinah nalian maneh kalian di tihang maksudna naon hayang langsung ku Gusti Allah, hayang langsung dibuka na ku Kanjeng Nabi bahwanya nama jantung munafik sakadar yewe kabong broy ku dunia teka buru akhirna perang nukos kitu pemerin diulang di Ambalaya teka buru berjamaah lantaran ngurusan motor teka buru ngaji lantaran ngurusan mobil teka buru beribadahan periban kamu mencerita tahajud mah nu kaburu hiji-hiji aja teka buru tahajud mah datang ka pae enak ngadenge tahajud teh nyaho ngaran teh nyaho rupa aduh teka baru urang teh eta naon teh dupadang teka buru teh ku berbagai urusan-urusan urusanana urusan lah teu pira aya sakalina hudang teh penting teh sakumaha di mana isi dunia aya keneh teh leng-lengah insyaallah cak batur jala tahajud tentrem nyai mah puyeng salah tak kiai cekin cenah tentrem ya puyeng teu ka deuleu malah nanya nyana ka pamajikan aing sing ngareupna nah na ka ya aing diuk nya ngareupan je ka geus ka ulah tahajud ka kakak stres ka aing ngareup mana
nyawa arah. Apo budak bapa tahajud datang ka teu nyawa arah sagala. Sakalina tahajud haju qobona bang. Geus ti isuk datang ka zuhur, di zuhur datang ka asar. Ka peusing ge tilu kieu-kieu teuing ka. Aya ge cenah anu sok geus bae maja peusing. Lalu bae omong ge geuna aing puyeng ge ke penting di tahajud di ulah ka ulah tahajud. Dunia ajur kakak tahajud. Pasar sepi. Majelis sepi. Gara-gara tahajud. Tahajud maka ke pasar biasa. Ke pasar biasa. Ke majelis biasa. Ya maka kamu menjadi imam Jum'ah. Mah peret sama Jum'ah. Gara-gara tahajud. Tekuatin. Ayah naon tadi diri urang. Ayah naon tadi diri urang. Ulah kawali helanan. Ulah ka para solihin heulanan. Jabejana mang anu, ja kiai anu bae sering tahajud, ja biasa bae ko diri urang teu kuatkeun tahajud. Aya naon sih daharna ba akur ja. Minum nama akur bahkan lobaan urang ba. Tapi ko teu kuatkeun. Eta aya reged-reged bae di awak urang. Datang ka urang mah lamun teu tahajud teu boga pikiranna naon biasa bae. Pan aya nu biasa tahajud bae lamun penting teu tahajud teh ngalamun bae. Kaku naon bangun ngalamun bae aduh aya naon ya geur penting teh tahajud geus lah tah nunggeus-nunggeus bae ka isuk penting tahajud deui lain kitu pan poe mah teu bisa balik deui neng bu penting tadi kakak teh tahajud meureun engke di akhirat tulisanana teu penting eta teh kosong aduh kakang bingung batur mah kan datang ka kos kitu urang mah datang ka kuari teu boga pikiran kos kitu. Adena aing keur penting teh hudang. Alhamdulillah senghar. Oh mun hudang mah aing leuleus. Nuhun ka Gusti goblok teh coba eta. Aturan hadena ge. Ya Allah ya Rabb. Jauh. Jauh jasa. Tah. Ieu kan nyana. Kitu nalian maneh. Eta mah panwaqaumun akharuna. Anu i'tarafu bi dzunubihim khalatu 'amalan shaliha wa akhar sayyi'a. Gegara walai munafik. Nyana mangan sakadar ngaku berdosa nyampurkeun amal soleh jeung amal kurang, kurang bagus. Lataran tatadina teh kabongbroy ku urusan-urusan dunia. Asallahu ayyatuba 'alaihim innallaha ghafurur rahim. Nalian maneh nyana di masjid salat. Ayeuna aya tah kanjeung kanjeung langsung ka engkus jam 3 seseria aya naon tuan ku seseria. Allah ngahampura ka abdi lubanah jeung rekan-rekan alhamdulillah meunang teu kula ngabejaan geuntah tuntina naon ngabejaan malos ka ditu diisuk ge bakal dibejaan ku kalau henteu kula mah karunya bae nyana geus kieu bae di tihang teh hayang menta pangampura ti Gusti Allah. Encan aya keneh bae Gusti encan sok atuh jam 3 keneh geugeuran bae. Bilubana Gusti seserian tadi di imah kaula. Aya naon? Allah geus ngahampura ka anjeun teh geus kula mukanya moal. Ulah dibuka ku sasaha cek kana ieu mah. Kecuali langsung ku Kanjeng Rasul dibukana. Ulah aya nu muka, ulah ieu mah geus amun bener-bener ieu diampura Kanjeng Rasul langsung nu muka. Masyaallah. Kanjeng Rasul subuh kadinya senyum-senyum manehanna tungkul. Nah, langsung dibuka ku Kanjeng bari diomong bahwa anjeun meunang pangampura ti Gusti Allah. Senyum seri tetapi ngeletak badi jero hate teh jang tebusanana kumaha langsung beres salat subuh isuk-isuk menghadap ya Rasulullah hadhihi amwaluna allati khalafatna anka khulha fatasaddaq biha wa tahhir wastaghfir lana. Gusti Rasul. Iye harta abdi anu ngaganggu kana teu milu abdi perang teh. Ieu harta abdi nyanggakeun sadayana
Nyagakeun ka Gusti ieu harta anu ngaganggu kana keberangkatan abdi perang gara-gara ieu ieu. Ku ayana sakitu. Mangga bae sodakohkeun ku Gusti ka sahabat. Bersihkeun diri abdi, tang mentakeun ampura, doakeun abdi tah ieu. Ieu hartana. Heh. Cek Gusti Rasul ma umir tuan aku zamin amwalikum sayan. Kaulah henteu dikita seti ketika acan nyokot harta. Ih, atuh urusan ampura mah ampura, urusan Allah, urusan harta mah urusan harta nu maneh. Lamun datang jelema ka urang. Waalaikumsalam, mawa sakarung. Naon eta? Ieu duit. Ieu mah geus cokot bae nu ngaganggu kana salat-salat ka abdi jeung kana ieu mah geus bae eta sedekah-sedekahkeun. Je, aya kene teh eueuh. Urang mah goblok kieu tolol tapi urang mah. Mun bisa mah dua karung ulah sakarung. Eueuh perintah eueuhna naon? Hay Kanjeng Rasul pan keur ka Kanjeng Rasul. Moal sambarangan sebab kaula henteu dititah nyokot kos kieu. Ma umirtu an akhudha min amwalikum syai'an. Henteu dititah nyokot harta urusan tobat mah tobat bae heuran keur. Maka turunlah ayat Khul min amwalihim sadaqah. Ya Allah, turun malaikat Jibril mau ayat ya. Muhammad, khul cokot ku anjir min amwalihim ti harta-hartana eta kaum nu tadi abi lubanah beserta rekan, jadikan sebagai sadaqah. Tutahhiruhum wa tuzakihim biha, anu bisa ngebersihan dirina, nyucikan dirina. Salli alaihim, doakan marehna butuh doa. Lantaran inna sholata kasakadul lahum, doa aja teh ngajadikan katenteman, ketenangan. Jang marehna instruksi langsung di Gusti Allah. Mantak cekang jeng Kanjeng teh aya instruksi ku Gusti Allah kudu dicokot ngan dicokotna sulusa amwalihi seperti lu berarti lain zakat. Ya zakat mah kapan lain kitu, ieu mah dicokot teh seperti luna disedekahkeun ku Kangjeng. Jangan bersihan dirina anu tatadina manehanana api lain anu tatadina aplen anu tatadina tenang-tenang nu tatadina goplah. Nah iya dicokot seperti lina, jang ngebersihan dirina. Tuh, di mata kurangnya jang ngebersihkan diri teh sodako. Lo baje lemah numbur yang parah. Dokter iya, ahli hikmat iya, kiai iya, tecager-cager. Nah, meren, meren. Ayah sesuatu di dirina, sodako. Sodako, jadi cager. Bisa etik teteh jelema nu kos kitu. Entah tadi dah ye pusing bae ye. Buka permasalahan tete angges-angges pusing bae. Ngeskadi itu, ngeswirit ye, wirit itu. Tapi tetep bae pusing bae. Sodako! Cagur. Kurang mati percaya sih. Dengan kiai, ya. Kunangan hiji, awak ye, garusek bae. Maju. Nomor kedua, puyeng bae. Panyakit ka dokter manggis cetek dokter panyakitan geus dirongsen sagala geus di USG. USG masih mah tuh meureun hamil. Bisa kiai. Ieu tentu. Teu cager-cager obat ba obat-obat. Oh, geus bae atuh geus kitu mah sedekah. Sedekah ya geus sedekah. Insyaallah ku sedekah mah dengan ayat ieu tuh tahiruhum wa tuzakihim biha. Jadi doakan lah. Datang ini hari pun mah datang kaya mama kiai mah kos kitu caknya nantinya. Kenaan? Aing mental jampe kaya nak mental didoakan kita sodako dasarnya teman kiai blow on. Kita sodako tu blow on. Bentak ya Allah ya Rabbi ayah jelema nyelma pelit pelit akan jelema pelit mah bakal nadi daroakan tu beres kubatur. Ingat ka dongeng Abah bae, dongeng Abah teh akan aya jelema boga gudang. Boga gudang barang. Sok dipalingan bae ku jelema teh. Geus ka ahli hikmat, geus make herder geus dipalingan keneh bae. Tah, ieu kumaha carana bebeja kan ka Abah.
Jadi ciri ibu lah masya Allah buka gudang-gudang nanti barang dia dikualingan mete beres-beres. Ya Allah ya Rabbi ini sebagai centeng satpam herder tapi tetap maling bisa antias cakap. Nus udahi kos gitu mau lah udah cara sodakoh baik sodakoh nak kadinya pe kau orang dinya sodakan ya insya Allah mah. Oh jadi kurang kumaha deh. Ih ayo gerak sodakoh insya Allah mah. Dilaksanakan dah punya sodako kayak seminggu deh kali sodako bener baik hebat nah jalan barat tanggap dek maling sianya dek maling lupa hajinya ya goblok lamun sia dek maling ya aing padahal di dianten onte padahal mah ngadibere ni sampu doang tapi kan kabeli eta jelem awas ya gara maling lupa haji ya aing kalang dadana dititante naon teu tas sodako teh manjur tah. Manjur teh. Mah kabur atuh deuk maling teh. Meunang dua poe kadinya deui aduk maling teh. Sia deuk mana sia lontar-lontok kadinya. Deuk naik sia ka luhur, jalan tukang. Deuk malingnya. Goblok sia. Yo. Ye, aing tatanggana ye. Lamun sia deuk maling kadinya jeung aing sia tarungna. Teh, cap pamalingan pan jadi kos kieu teh ye. Tah, eta gara-gara sodako. Coba lamun teu sodako, sia deuk mana deuk maling, paling habak. Ye, eta sodako teh kos kitu. Paling enggak sanggup jawab aing emang kunaon si pelit eta sodako teh nyat paman sorangan eta abah teh dongeng abah teh bojah heuh ka harti kan urang ku logika ka harti lamun pelit eta mah sok inget ka dongeng Gus Dur deui bae ada Gus kiai ke di pondok nanti kan ke di pondok nanti nyana babarengan kuari gus masing-masing di imah gus masing-masing di imah kuari silaturahmi kan hangat tah pada gus jadi kiai wow baru datang pelukan alhamdulillah kumah cerita nyana alhamdulillah nyana orang pergi sama gan ngaji kiai gus wah gus mulai kebalik nyana nyana karena melihulumbe langsung diopor masa kalia oh dah di angsongkeun kadinya dua ulung bae dua. Dahar bareng. Kan santrina teh neuleukeun bae mah nya. Ulu beak kitu kan. Santri nu mawaanana, pasti segera ceuli da wae. Kan eta kiai teh bari kieu baru susurian teh ngaranna ge atuh babaturan mondok. Ayo dahar. Wah, itu polona. Ungguna cekeun ieu. Inti bae ku santrina aya meureun opatan mata santri kieu. Tahar gua ngobrol deui terus cenah ngomong cilina mah moal di dahar meureun nya bagian urang nu mawaan geus geus ke ngobrol teh endah nawaran teh cilina teh ngeuna aduh cak santri ditawarkeun cilina hayu ngahon himpuk geus bener beak de cilina geus bae tempel ba dieu teh kana teh lebayan lemah dagingannya. Mereng dagingnya tanda mentuh. Tak iya dah dagingnya tanda dibelahkan dibalikkan dia. Oh, tak santai dia tu. Beak apa? Jangan kurangnya. Nyana di luar sini toel. Goblok cantik tolol di ongkoh. Sini toel. Kurang tu kebahagiaan sakit. Ngejiti. Mujarab. Baru uprak teh tu dahar sono pantama. Dahar sono babaturan di pondok atau bari kejaran di kiai. Oh, datang kadinya. Lain sadahar-dahar dapat sama sono. Gembul itu sono mapan. Dahar. Nyanang harewas. Letah nama moal. Berarti urang gak bagian letah. Dua. Urang dua. Sepatu kesikiran. Dibukakan. Dikitukun. Letah nata lagi. Oh ditarik. Beak kabe. Beak dibulak-balik tinggal tulang doang. Aduh, orang ka bagian cayina we. Cayina diangkat. Arah nasi. Tah, Gus Dur mah lain naon? Nyana mah kos kitu tah. Ditukang kumaha teh cak santrina, dasar kiai perlit nyana teh. Murid ge ka kiai ngadoakeun teu bener ka penuh pelit. Kita pan murid ke guru na ya ta. Diparlip ke bagi cem. Beak ke bagi cai-cai na. Ta eta Gus Dur bisaan.
murid dia tetap ka guruna ngadoakeun pelit bae. Kurasaan pelit jadi teu ngadoakeun bagus. Tahan mantak ge. Ulah urang lamun dahar-dahar ieu sanu mawaan da atuh pasingkeun jang mawaanan. Yo urang lamun ngadahar kadu teh eta ulah rek beagum ka abdi bapan si eta mah. Si eta mah jurig ge ngadoakeun teu beres. Jurig ngadoakeun teu beres. Sama kos ngadahar lauk jeung huluna cak meng teh teh ku galedeg gitu. Ujak aingan sakali cak meng. Mun mata datang ka kuari larang sadang hirup nanya lo kos itu. Ujang baturan saeutik-eutikan. Wayahna. Geus atuh urang mun kadu tah. Oh, ieu nu mawaan saha ye? 3 4 nyamplung mah bikeun. Urang ngadahar ulu embe. Oh, atuh ai letah-letah naon bikeun gitu. Bawaan tah ka ditu tah. Aya keneh. Tane bawaan keneh nyana-nyana lu. Eh, uha. Pelit segede teh. Tak eta. Jadi eta sedekah teh sedekah. Masya Allah nyat taman urang. Sedekah nyat taman urang teh jadi kumaha ge. Be. Eta kodongeng Ki Asad dia kan Ki Asad eta kapan murid Ki Khalil. Eta kumaha gitu. Di masjid rame, rame naon? Rame leungit sendal bae asal Jumat tarurun leungit sendal, asal Jumat tarurun leungit sendal. Wabe, bebejana kan ka kiai, urusan kos kitu bebeja ka kiai. Atuh urusan sendal mah kan kiai ge kadang-kadang leungit kunaon bebeja ka kiai atuh. Ini mah henteu bebeja ka kiai bae. Jadi guru leungit sendal ieu mah kan ieu di lokasi kiai cek nya teh nu kumaha ieu cek kiai teh puguay ge leungit goblok. Kurang bebeja kain. Tapi kan teki itu kiai mah tetep bebeja. Ke orang tarekahan lah. Orang tarekahan. Ngintip. Iya ngintip itu tetep bebeja. Di palingan kene lah. Wadai. Teki asad. Geng nak wain. Ayah geng di dinja geng pemalingan. Ayah panggil wadai. Bere rokok. Eh panggil deh. Bere rokok deh. Bere duit kadang-kadang. Cak geng dia bager amat teh kiainya, masya Allah. Ngomongnya nih, kiai, barangkali ada kerjaan buat saya. Oh, enggak ada lah. Kalau mau mah tuh, kalau hari Jumat di sini banyak yang hilang sendal. Coba di situ. Jadi satpam dah, enggak usah sholat Jumat dah di situ mah dah. Satpamim aja dah. Udah tenang, oh nyana enggak rasa bunga kan. Menang mandat di kiai. Yeh, paling yang maling anak buah air cek ya nanti. Eta lah atuh jadi satpam nyana didinya. Atuh emang pamalingan ge anak buahnya anak kabeh. Aman. Kunaon eta? Di Samsu doa. Tah bere. Aman. Masya Allah. Kebelah dieuna sesat Jumat, dua Jumat, tilu Jumat nyana kieu bae di hareupeun masjid teh jadi satpam. Nyana mikir sorangan. Ye, cek nyana di satpaman kan lain kiai bae. Tukang beca, tukang toge, tukang manja aing eleh punya anak. Aing sendal tukang beca ku aing di satpaman aing ngate salat Jumat goblok ya aing mikir sorangan nya mikir sorangan akhirnya kan jana bebeja ka kiai deui saya sekarang mau salat Jumat itu entar sendal siapa yang nyatpamin cek Ki Asan teh ya. Udah enggak usah cek nya teh sekalian situ beblokot dah ya enggak saya mau salat Jumat apa kiai entar sendal siapa entar banyak yang maling lagi entar ada anak buah saya dah iya terserah kalau gitu mah mandat kasih siapa kasih anak buah. Dia juga dengan anak buah. Lu, gua mau sholat Jumat nih. Bos mau sholat Jumat? Iya. Atuh gak jadi geng lagi, bos. Masa geng sholat Jumat? Jangan banyak omong lo. Udah, awas tuh ya. Sendal gua tuh awas. Yang terutama sendal gua. Ya, sama sendal kiai, sama yang lain. Yang lain mas bodoh dah. Awas lo ya. Kalau kedengeran ada yang kecolongan, lu yang gua babet. Waduh. Akhirnya si geng sholat. Ya sholat Jumat Allah. Biasa sholat Jumat. Jumat berikutnya sholat Jumat. Cak itu anu dititat ya. Sia aing. Aing teh kapan geng kene. Manja aing titah nyat paman sendal geng aing. Goblok bari. Atau aing main sholat Jumat cak ya nanti ya. Dari barakos kia mah. Enggak saya sholat Jumat. Tapi jangan kaget. Gue mau sholat Jumat. Ntar sendal. Biarin lah pokoknya mah. Enggak akan hilang yang nyolongnya gue kita. Iya, ya saat kekiasan itu masya Allah, mata kualiullah itu kekiasan mah. Atau sholat Jumat ke abeca, kiai itu. Ntar kalau pada sholat Jumat ini siapa itu yang nyatpamin? Enggak lah, udah enggak akan hilang. Emang kiai itu kekiasan, iya padahal mah. Enggak ada dijamin dah sama saya dah.
geus nyahoan cak ieu sia ieu. Eta lah dieu keur carita sedekah. Ieu nu kaharti ku urang bae, ku kaharti ku urang bae sedekah. Je, nu mantak aja pendi di Mekah leungit sendal deui. Di dieuna malingan sendal bae. Asal ka masjid geus sendal, asal ka masjid geus bohewel ieu lagi. Aya diajak balik lagi moal cenah geus kieu geus cieu bae. Emang kunaon sendal leungit deui bae cenah kieu. Aja kunaon teu kuatir ka panas. Ya, rasakeun. Di dieuna malingan sendal bae. Atuh kabawa ka Mekah. Atuh aya kula makan merean sendal, atuh ditul anakan sendal. Anakan kok jadi dua ya sendal. Tuh, jadi tilu sendal. Masya Allah. Heran, ieu geus zaman Abah bae, geus zaman Abah. Ka Mekah babarengan sakeluarga kabeh. Aju, pan baheula mah di luarin Masjid Haram aya paranti sendal. Diasukeun ka plastik, ditaliat, ulah nu nalianana. Sakeluarga kabeh bar jeung nu sejen-sejen lah dihijikeun. Teundeun di dinya. Beres urang kaluar, dibuka teurobah. Eta teh teurobah plastikna, eta talina ge kos kitu nya kula buka. Eueuh hiji. Padahal, tak terkaharti. Eta. Itu malaikat menyulusup ke jero bisa. Abah terima ya, Abah terima. Tak, ngomong bejakan lah. Si adoi ke. Sodakoh. Ya, Masya Allah, luar biasa. Bedas, sodakoh. Encan di akhirat. Tiba-tiba di dunia beta. Bedas, sodakoh. Nah, iya. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Cokot ku anjeun Muhammad dina harta-harta eta sahabat anu tadi manehanna tobat hayang ditarima tobatna. Cokot jadikeun shadaqah tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Anu bakal ngabersihan jeung nyucikeun ka dirina. Cokot ku Kanjeng Nabi saperti luna wa sedekah biha ku Kanjeng Nabi disedekahkeun. Wa sholli alaihim. Kanjeng Nabi ngadoakeun ka aranjeunanna. Beuh. Inna salataka sakanul lahum. Lantaran doa anjeun teh Muhammad ngejadikan ketenangan, ngejadikan rahmat wakilat tumak ninatu, ngejadikan tenang. Sebab naon? Kudoa Kanjeng Nabi teh dikabuli taubatihim, diterima tobatna. Endek kumaha teh senang. Wallahu sami'un, Gusti Allah Maha ngarung, alimun Maha uninga. Kajenteung ku kumaha ge urang ieu sejuta kali dosa hay urang babalik ba Allah Maha uninga Maha ngarungu ulah sieun-sieun rahmat Allah mah gede jeuk babari hayang ditarima tobat teh urang teh beda-beda jalana hungkul aya nu ku ngaji aya nu ku sedekah aya anu ku bangabantuan aya anu terus bae tafakur. Allah nyieun jalan-jalan bagi jelema anu endek ditarima tobatna beda-beda. Daya anu geus kieu bela aing geus moal ka mamana aing mah ngaji baiklah tobat ka Gusti Allah eta teh jalan tobat. Anu dibere daek manehanna hudang wae tipeuting salat tahajud maca shalawat jalan tobat. Aya anu hayulah aing keur ngora ieu da harta aing loba ieu bae sugan aing mah ieu ja ibadah nu sejen mah teu bisa sedekah jalan tobat macem-macem jalan tobat. Masya Allah. Aya anu tengah haja. Aya anu tobat tengah haja. Tengah haja tobatnya tengah haja. Okos kia. Aya kiai kidu diundang muluda. Kiai diundang muluda. Diharap nyana numpak na kia. Dibuka kopiah na. Ngeran aja. Bari nyantai be. 9-10 lah lewat kota barang datang ke lampu merah ayo WTS Pak Bos boleh gak saya ikut boleh katanya naik
Barangkali Bapak butuh teman, semalam ini saya siap untuk nemani Bapak. Oke. Kiai na hebat ya. Kiai na potongan pudoli merenya mah ya. Oke. Ngobrol di mana nanti kita malam ini, Cik Mane? Ya terserah mau di mana ya enggak apa-apa. Aduh, kiai na make kopi apa? Lagi make sorban. Jejak wetes di banyak kiai. Salah aing ceket. Ini bapak kiai ya? Ya, mungkin. Enggak, saya turun aja di sini turun. Enggak boleh. Temenin saya sampai semalam ini. Enggak, ceket turun aja turun. Jangan. Pak kiai mau kemana? Muludan. Ya, saya turun aja. WTS ke bawah. Di jalan kiai saya turun. Jangan, ikut aja muludan. Ntar, habis muludan baru kita cari hotel. Enggak. Kayaknya jihadnya namanya kiai ke hotel. Enggak, saya turun sini. Jangan. Udah, ikut aja muludan dulu, ikut dulu. Saya kan enggak pakai jilbab, saya pinjemin. Gampang jilbab mah, sorban saya juga bisa. Ini suka geter-geter WTS. Saraing muludan. Datang ke tempat muludan. Atau kiai itu kan nginjem. Bu sini, kenapa? Ini nginjem heula jilbab ye, ibunya itu tinggalin jilbabna. Oh iya. Beres gue ya. Tuh pakai jilbab. Waduh, waktu WTS kan gesadang dan WTS cemberok, nyawa saya cemberok. Atu pakai jilbab, kemarin ada gelis WTS nak, baju nara ada rapi, yes. Turun kiai nak, pajar pemajikan kiai kan. Wow, disambut ya nak, disiuman ulu bulak balik. Ibu Kiai maksudnya, Bu Yai, alhamdulillah. Jarang-jarang Kiai bawa istrinya baru kali ini. Kiai itu menyumbai Kiai, ya akan kusiata. Langsung di forum bawa. Nah, langsung kan misah tempatnya, ibunya ini dalam aja. Ya adalah, boh, di jero antri jelema nusa salaman, tinggal WTS. Aduh, ayo jadi kusiata. Sial kiai goblok jeung. Dina hate na. Atuh terus atu ngaranana ge ibu kiai atuh dihormat atuh. Boh, segala susu, segala kopi kanaon kahayang. Tapi nyana teu jembar. Lantaran hate na kan lain murudan jana mah. Aing jadi kosi sakeuna. Terus bae dihormat lain murudan lah biasa. Kiai teh nyaritakeun dina murudanana nyaritakeun jaman jahiliyah kan. Zaman jahiliyah teh loba WTS. Terus loba pezinah nyana terus menyimak cerik nyana dirinya. Terus iya nanti toel ku jamaah. Ibunya ya kok nangis. Kunaon nangis? Teu nanao. Sedih ibunya ya sedih. Ngedengin suami ngomong kok gitu sedih. Ya Allah, ya Rabbi. Atuh kabeh kita nu hadir di dirinya cerik. Ngecerikan ibu Nyai. Cerik kabehan. Masya Allah, salok kasih eta cerik kabehan. Ini di luar. Kunaon sih carerik. Ibu Nyai ngedengin suaminya cerik. Atuh manya cana orang teh cerik. Cerik doi, bapak. Masya Allah, tinggal eta WTS mah bingung goblok cek jadet ya. Aing diceng-cirikan ku kabehan. Selesai ceramah, beres, langsung kan balik. Terus bebeja tanu diinjeman jilbabnya bawa aja cek jadet ya. Nggak usah dikembalikan. Oh iya, terima kasih cek ya. Nah, udah. Ya pakai Nyai cek jadet ya. Bagi kasih ngung bayinya nah. Oh, untuk naik ke mobil kan usah salaman kanya nah. Wah. Datang ke jero kieu. Terus mau turun di mana? Cek kiai teh. Ikut. Jangan.
jangan ikut ke kiai. Di rumah ada mbok ayah. Kiai bingung nurun ke tadi, yang turun diulah. Kuariman dan turun bungen. Wah, bahaya cekiri. Cekiai nya WTS nih pan. Waduh, waduh. Akhirnya diomongan saya, itu menang macam yang nanti tetap kuda turun lagi. Turun di bare berkat, bare dari duit, ala kadar. Balik ceri, WTS ke, bayinya ada di markas jana. Kalau bari tipe tiga daharan cau berkat. Jauh berkat, sanggup berkat, terus ya nilainya nadi bere duit ayam berun 1 juta mata aku kiai teh ya. Ngalamun langsung tekad, gusti, ya Allah ya Rabbi horenganan jelema mulia tekos gitu ceknya, aing iya teu kanyahoan teu nyaho aing WTS di cariuman ku kabeh leungeun aing dibulak balik ceknya nanti ada. Aing pajar ibu kiai. Geus depi kiai ngik tobat ka Gusti Allah. Ngadeng-ngadengek pantai ceramahna. Ceramah kiai di zaman jahiliyah teh ya Allah, ya Rabbi, abdi tobat ti ayeuna. Moal deui-deui abdi ngalakukeun kos kieu, horenganan masyaallah karim. Jauh jeung kahirupan abdi. Eta teu kanyaoan tah. Teu karasa tah tobat teh kan teu ngahajat tah gara-gara ngagoda kiai. Mantak ge goda kiai. Kabablasan sia. Tambah deres kiai du digoda ana wali. Hareu modal si eta. Atuh nya mah hayang digoda. Masyaallah, tapi naon eta? Keur carita hikmahna dibere duit nyana kikian bae ya Allah ya Rob. Ieu nu biasana meunang duit teh lain hasil tapi ieu meunang duit ya Allah ya Rabbi cek nyana mudah-mudahan ku duit ieu bisa kaula ngalaksanakeun ibadah tobat di sodakohat dibere berkat sodako eta haju beda meunang ya Nabi salam ka panita mah lain sambarangan cauna ge ye atuh cauna muludan makan lain ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Katakan asuh kacau. Atukan ayah sinar. Asuh kadinya set. Aju didaharkan ke urang. Masya Allah seger. Daharkan ke anak urang. Seger anak urang. Be, ada kurang isuk-isuk. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul. Hai, siapa yang Nabi salam emang ilmu muludan henteu cek jeuna. Kok kasurupan? Ya Nabi salam. Sau. Kasurupannya Nabi salam teh budak penang berkat. Mangpaatna. Geus ulah didengekeun Muhammadiyah kos karena itu. Tah mangpaatna masyaallah. Ai anakna kasurupan. Ya Nabi salam nya Nabi. Ai bapana tas muludan teu subuh. Niatna teu beres. Tah ieu sedekah, keur cerita bab sedekah. Kamangpaatanana masyaallah. Ti mimiti gudang tadi datang ka WTS tadi di sedekahan mah ya Allah ya Rabbi. Geng. Anu diberean bae terus taluk datang ka jana salat Jumat terus-terusan tobat. Neuk nobatkeun jelema teh ulah dinasehatan hungkus sedekahan. Anak urang ge lunak mah ge geura ge diberean. Saya tak bae nah meuli HP, beli tah sia. Boleh cereka. Geus menang 2 poe deui hayang meuli HP deui sia. Beli deui tah ku sia jang celisia tah HP sia. Antingkeun di celisia. Beli deui tah sia irung HP-an. Kege nyana kieu aing ge cenah mabok HP mah ieu. Geus mah abah aing cenah bangun marahin amat lah geus mah malem ka HP. Daripada dicarekan mending bele anak ya. Bele ya. Masya Allah. Loba dongeng-dongeng ku sodakoh maluluh. Eta mah komo tama lamun awewe. Anu tadi ditanya ngejebris teh. Neng kemana? Tuh nyatanya kos. Bega banget pek. Masya Allah.
Ya Allah, ulah dimarah. Ulah dimarah. Coba isuk sekali deh. Neng, balik deh. Ya, ngaca. Ya Allah. Masya Allah. Ulah deh. Yes. Beli apel. 5 kilo. Pangkirimkan ke ditu. Dijakin. Dipepen gitu. Assalamualaikum. Nana tak? Apel tidak? Pepen. Pepen nana? Pen pondok. Tenda di lawang. Ambo. Di lawang. Kebel-kebel gak? Sebenarnya nih. Kadang-kadang dicokot kan. Kemudian dilupuai jeruk. 5 kilo. 10. Assalamualaikum. Itu saya. Di pepen. Nah ini tak? Jeruk. Bawa ke jeruk. Boleh. Ye, acewa gua gitu, kusodako malu naknya lagi. Ya Allah, ya Rabbi, lewat gajah. Neng di mana tuh? Pabrik. Deres kan nggak jawab, bari mecin-mecin banget dia nggak jawab. Eh kemarin mah ngaca. Nek mana? Iku hari mah pabrik. Gitu. Saya soraan kan gua hari mana? Pokoknya aku bajingan mau benang main nanaun gue. Maksudnya cerita-cerita sodako awewe hese kumaha bae ge. Je, komo awena kanyahoan hayang motor, bawakeun motor tapi bisi di ka mamana pake bae kitu. Pake biyakeun kadieu. Tutur-tutur. Assalamualaikum, kunsa. Nanda, motor tisa. Dipepen maksudna naon? Bisi di ka mana ieu pake bae. Ji, maksudna dibikeun teh naon? Henteu ieu mah pake bae heulana teu jaritakeun kos kitu. Tah koncina tah, tah STNK na. Cenah ge kan kieu bae. Bageur amatnya. Bagus, ai banget teh sabaraha cacing. Bagus. Tah, kan bokeh kitu tah. Itu si itu kasep tapi cacingna jat kurang bager tapi sieu mah ai dibandingkeun ku urang beungeut mah imah jah beungeut perang. Tapi bager. Tah wae geus. Ngah, apa geus? Neng, di mana? Pabri. Emang mah mana dina jeung kenaon itu dah. Ya tah, stek enzip jaran. Tuh, mulai geus. Diantarkeun ku nyamarikum, salam ieu. Henaon, antarkeun motor pake bae. Pake bae geus, ulah sieun-sieun. Oh, tuh pokona mah lalaki mah. Beuh. Pake bae teh maksudna mah untuk merogoh hatinya kan. Deuh. Tah, eta sodakoh babari jasa. Geus ka ditu na mamasrahkeun diri anu tadina urang ngudag jana ku ari mah nyana ngudag urang kuna teh sodakoh nu tadina daekeun bisa jadi teu daekeun tadina urang geus aya jalinan I love you cinta beuh panas ahmarana geus bua panjang panasna ka tiba-tiba ku ari jadi kos ieu ye horenganan kurang sodakoh baheula mah kan disebutna mahugi. Sodakoh keneh tegeh ngan bahasana ka bebekna mah mahugi. Sodakoh tegeh sodakoh juring. Iya bekeur carita bab sodakoh. Jadi ngaleuleuskeun hate, masyaallah. Bladituna tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Dongeng sodakoh mah geng bisa jadi tobat. WPS bisa jadi tobat. Di sodakohan kos gitu. Kemudian eta cikeneh nu awewe nu embungeun ku sodakoh mah bisa jadi luluh. Polisi galak ka urang, sodakohan ku urang, kerja sama jeung nyana, moal daekeun nangkep. Sejuta kali urang boga kasalahan, moal daekeun nangkep ka jeung kumaha ge. Urang teu make helm, aya polisi di ditu. Ye, sia sugan teh saha kitu. Ulah kitu atuh ih di hareupeun aing mah. Dadah. Moal daekeun geus sodakoh. Alhamdulillah. Ieu cerita asli da khul min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wah, mah eta mah urang aja sodakoh mulu da. Beh. Di masyarakat kanyahoan mah Haji Pendi cenah kunaon sodako mulut teh lain nyokotan sodako nu benci da lain saurang salembur salembur
Tapi lamun urang sedekah, Mang Jipendi cenah mere kebo jang muludan salembur nyaho kabeh mah keur cerita nyaho bae lan. Nyokot salembur nyahoan kabeh. Demantak eta nyana ku ari kos kitu teh salembur nyahoan kabeh. Kos kitu naon cenah? Kos kitu pokona mah. Eta salembur nyaho eta sedekah. Bedaas sedekah. Ya Allah. Bedas sedekah lain. Lain naon gitu ngaranna lain leutik-leutik. Bedas duniana akhiratna bedas geus. Di akhirat aya jelema anu tiis batur kapanasan-kapanasan. Ku tiiseun amat eta mayungan sedekah urang waktu di dunia. Sebab waktu di dunia jelema kapanasan hatena kulantaran butuh dibantu ku nya jadi tiis. Tiis-tiis ate di dunia bakal karasa jaga di akhirat. Tiis. Masya Allah. Mait anu di jero kubur anu loba kekurangan-kekurangan bisa katulungan aku sedekah. Bisa katulungan anakku sedekah mait. Ya Allah, ya Rabbi, bedas jasa sedekah. Khudz min amwalihim sedekatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Shalli alaihi. Doakeun ku anjeun Muhammad. Sebab doa anjeun teh sakandulahum. Nyin katentreman katumanina. Ya Allah, wallahu sami'un alim. Alam ya'lamu annallahu wa yaqbalu taubata 'an 'ibadihi. Apa katanya rawan? Nggih, si takrir. Apaleun para sahabat lubana jeung para rekan bahwasanya Gusti Allah teh narima kana tobatna ti para hambana wa yakhudzu jeung narima kana sedekah-sedekahna. Apaleun geus dibejaan ti jam 3 keneh ku Kangjeng. Wa annallaha jeung sanyana Gusti Allah wa Allah at-tawwabun sangat dari matobatna terhadap hambana ar-rahim. Turulas asika hambana. Numantak di dia istifam li takrir tujuan daripada istifam yete ngahudangkeun kana tobat ngagrakeun kana tobat jeung sedekah supaya urang kabehan secara umum daek tobat tur daek sedekah. Mudah-mudahan urang kabehan dibere bisa tobat tur dibere daek sedekah dibere babari sedekah sehingga ngajadikeun cukang lantaran salamet jang diri urang sedekahan diri urang sedekahan indung bapa urang sedekahan dulur-dulur urang abe urang jaga di akhirat babarengan menuju rahmat Allah Subhanahu wa taala yakni surga Allah melalui sedekah-sedekah urang dibarokati umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim wairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina sahabi sayyidina rasulillah ajma'in. Ya Allah ya rabbal alamin, Allahumma ihdina siratal mustaqim, Allahumma ihdina siratal mustaqim, Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i wash-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalika al-fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Wa shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi